aing hirup teh ku balangsak-balangsak teuing. Budak hayang jarajan. Indungna titah meuli beas, pambeasan geus nongeng cenah. Aduh, aing yeuh. Ka kota ngan lockdown we jeung lockdown aing malah. Aing mah ieu hirup teh. Aing rek neangan pagawean. Ah, naon teh? Miceun teh jelema teh sambarangan nya. Hah? Naon ieu bacana nya? Dibuka lowongan jadi tantara langit. Tantara langit teh naon? Abdi apa hansip aing mah? Ah, sapodo teuing aing nu penting mah menang pagawean. Di mana ieu alamatna ieu? Oh iya geuning alamatna asa-asa wow tempat eta teh. Wah, heueuh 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 apal ieu mah apal lah. Ah, sugan we atuh aing katarima. Aing mah ini bedug subuh ka dieu. Eueuh nu arek ngojek hiji-hiji acan. Kudu kumaha ieu hirup. Nya teu boga udud. Aing mah ngojek eueuh hiji acan. Ah, ojek. Naon ngojek Kang? Hah? Kemana? Perapatan itu Aceh. Pan ieu teh kampung mana ieu? Aku kudu jauh-jauh ka Aceh. Heuh, teu pan aing kira sok ojek maneh aing. Aing meunang sih ojek. Aing di bedug subuh. Astagfirullahaladzim. Kumaha? Meunang teu? Boro-boro. Heuh, aing geus sarua nganggur Arek ka mana ieu ngojekna? Mau jadi aing heureuy ieu mah. Hareun lain naon? Aing ieu mang ieu lowongan. Lowongan naon ieu gawe? Heuh, jadi tantara cenah. Tantara? Heuh, tantara langit cenah. Tantara langit teh naon? Ieu menang di mana sih lamaran kieu? Ih, urang keur liwat aya nu gibar ieu kur. Ieu ewak kurang teh. Ai sugan teh naon atuh meureun heuh. Heueuh, jadi kumaha arek milu mah di dinya. Coba urang baca heula. Ayeuna di Padang ojek teu aya-aya wae atuh. Huh, bener ieu, heuh, bener. Eta uing ge boga cita-cita ieu teh. Jadi naon? Di baheula. Jadi tukang kerompong. Jul kitu mah atuh teu kudu mah teu kudu cita-cita nu kitu mah. Ah ieu balangsak kitu. Bener. Ieu, ieu teh bener ieu. Heueuh, urangnya manggih eta tulisanna teh geuning tah buka pendaftaran. Heueuh. Ah, eta tantara langit lah geuning eta. Geuning tantara langit. Heuh, bingung urang ge tantara langit teh abdi apa hansip? Bangunna hansip. Aduh aing. Aduh aya gajian nu kitu. Nya duka atuh kumaha nya? Lah paling ge meureun menang beas lah. Menang beas. Bulog teh geuning bulog. Lumayan atuh lah. Lumayan atuh jeung ngejo-ngejo wae mah daripada urang teh ieu heuh. Ayo nyoba sugan we atuh urang jadi. Heuh eta cenah alamatna di Talaga Warna bener teh. Cek aing cepet kaharti ieu tulisanna ieu. Ieu teuing mata aing nu rada ieu. Ieu mah lain di Talaga Warna. Di mana? Di Legok Hangseur. Ih, jual. Jauh teu, Wak. Lah urang naik motor lah. Oh, urang ieu urang ngebut. Heuh aing mau mayar tapi aing teu boga duit. Penting urang ge urang arek daftar. Heuh. Lah ayo atuh sekalian. Ketarima heuh. Heuh, kira-kira batur bantu eta. Heuh, teh nya kumaha ieu? Ieu daftarna baraha ieu loba bangunna ieu. Oh, loba teh ini buka besar-besaran. Heula urang heula we. Heuh, ayo atuh yuk. Aing dia bisa leungit ieu. Mana setang? Itu kaset. Anu minahkeun geus. Kacamata ulah sok geura dipake geura. Aing. Ka mana kitu ya? Urang daftar jadi tantara teh. Tantara hansip. Tantara langit. Yo, Bos. Pak. Punten, Pak. Ieu, Pak. Bener ieu. Ieu muka ieu. Naon teh? Pendaftaran tentara langit. Bener. Bener, Pak. Arek di dieu ngayakeun pendaftaran jadi tentara langit. Terus, Pak? Tapi maksudnya daftarnya di tonggoh heula. Oh. Nah, jeung si eta tah daftar. Heeh. Saya daftar heula. Jadi daftar Ai syarat-syarat mah eueuh. Oh, naon hungkul? Ngan pedah meureunnan boga KTP, Boga atuh. KK. KK. Berarti sia. Aya gajian mah. Oh, Pak, aya gajian nu, Pak. Aya meur piraku deui eueuh mah. Atuh aya gaji mah. Pan meureunan aing ai eta teh digaji ku RT aya jatahna ti dana desa. Oh, heeh. Minjem heula atuh. Heuh, siap lah engke urang. Aya eueuh. Aya tenang lah urang ngorehan we na bulu kelek mah. Heuh, ulah atuh ah. Bisa jadi bau engke. Lah atuh. Pak uing arek balik heula. Ayo balik heula. Heuh, yuk. Eh, Pak. Yuk, Pak, Pak, mangga. Aduh, di mana ya tempat latihan teh euy? Oh, bagus. Oh, eta. Di mana yeuh aing telat yeuh? Aing marab heula pan yeuh. Telat tuh, Wing. Waduh, ente euy. Jam baraha ieu? Teu mawa jam. Aduh, sarua deh teu mawa jam euy. Komandan sudah. Mana komandan? Apal urang ge euy. Datang-datang. Karek daftar lain. Daftar jadi tantara. Tantara. Heuh, aing dibejaan ku tukang tahu kamari. Oh, sarua. Mana tukang tahu na ieu? Heuh, telat ieu duh. Kumaha ieu? Mana komandanna? Tuh, mana anu bok beureum-beureum tuh. Wih, aduh meni kitu amatnya. Heuh, yuk kan itu ayo. Heuh, siga si Ateng. Ayo. Geus pantes ya. Geus beujeuna jeung latihan ngan badan nu daftar can araya. Aduh, jangan make topi kieu aja butut lah mereka. Apa plat? Plat, plat nomor. Telat. Oh, telat. Maksudnya kita enak ieu. Daftar teh bulan Pak. Jadi abri, jadi abri. Tantara. Tantara. Oh, tantara. Ah, eh, ah, ah. Naon, Pak? Telat. Ah, ini nama urang daftar heula ho, urang data heula. Sugan bisa jadi tentara ieu. Siap. Ngaran. Pedro Austin. Gaul amat. Panggilan. Nah, siapa aku jauh-jauh teuing. Pedro jeung Austin. Austin. Atuh bisi kagok. Ngaran. Jordi. Cocok. Juara patut. Eh, kamari mah ngaran maneh teh Aep. Pada aing loba. Yam. Panggilan. Usup. Usup Baping. Oh. Eh, ngaran. Aliandro. Aduh, kapalangnya sama Kaliandra atuh. Panggilan. Mesti. Pas ngaran ieu. Ari batur maneh kamari ka mana? Teu nyaho, Pak. Tadi mah arek ngider heula cenah. Aduh, iya. Pan ieu. Siap teh jadi tentara? Siap. Siap. Yang kencang. Siap. Baris lah, baris, baris. Coba diajar baris. Siap, gerak. Hei. Siap. Siap. Istirahat di tempat. Gerak. Eh. Cenah istirahat, Pak. Kieu ye. Tuh, dah hiji tuh. Astagfirullahaladzim. Pan belajar, Pak. Aya naon eta? Gempa. Ampun, Pak, ampun. Aduh, aya gempa astagfirullah. Ya aya naon ieu? Telat, Pak, maaf, Pak. Telat, telat. Nah, hukum, hukum. Atur sia teh. Heeh, hukum, Pak, hukum. Push up. Eh, pencap datar bener Pak can jadi. Ieu. Hukum. Jeung maneh baturna? Push up. Aing Push up. Heuh, atuh pan tadi Push up. Siapa? Mas kira, eh Mas kira. Tuh tembok push up kos kitu. Astagfirullahaladzim. Satu. 99. 100. Bagus. Naik. Up. Mana yang telat? Tidur heula. Eh panggilan. Leader. Jadi tengah. Diam. Diam. Udah ratakan barisan. Ratakan barisan. Ih, kumaha? Nah, Pak. Coba lancang kanan heula. Lancang kanan hiji. Satu yang kanan, kan saya bilang lancang kanan, yang kanan. Kalau yang kanan ini yang geser. Kalau kanan lagi ini yang geser. Aduh, Maklum itu Pak kan mimitian. Jabrak. Siap. Oh. Berhitung. Dua. Hiji. Mulai. Satu. Dua. Tiga. Empat. Nan kalau opat Pak. Sesada eueuh. Kemana? Itu can datang. Astaga. Lamun arek jadi tantara kudu siap baris berbaris, harus disiplin, harus serba serba serbi. Ayo Pak, diajar ayeuna. Hormat, siap. Gerak. Serap Pak, matahari. Ini apa naon? Cukup. Hormat. Lihat bendera. Siap Pak. Tegap. Gerak. Lancang kaki. Gerak. Tidak salah lancang kaki aya. Mana apa? Suka teh numpang kaki Pak. Aing mah bingung misalkan teh bararisa keheulaan. Lamun salalah deui. Siap. Kembang api. Naon eta? Naon ieu, Pak? Siap. Wih, nyaan eta ih, pokoknya Ngabadil gitu ih. Power bega, power teu kuat ka hareupna. Heuh, komo deui komo menghadapi hidup ini. Aduh. Kuat. Aduh, bahaya ieu mah batang kempes beuteung urang ieu. Di dapur. Aing heula deh kang. Leuheung paeh mah kempes beuteung nyawa. Heeh nya, aduh aing. Wah, instruksi. Naon? Ayo teh mah. Aya hayang naon ieu teh nu tukang. Ya mangan mo. Hayang bising. Aduh eta. Ha buru. Siap. Hei. Dibere waktu 3 menit. Kedeung latihan kabehan. Bagus, bagus. Siap komandan. Komandan, komandan. Siap. Siap, Pak. Ieu anak buah nu anyar. Siap. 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 Nah, cara dia Pak, cari ceng. Siap. Tadi ayo opatan komandan. Oh, siap. Cuman yang satu lagi buang air besar. Jeruk modal. Apa ciri? Oh, apa ciri? Ampun, ketembak. Yuk. Aduh. Siap, mulai, Jan, mulai. Siap, Pak, siap, siap. Mulai. Oke, siap. Siap, gerak. Latihan. Dimulai. Ayo, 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 ayo. Oh, mulai. Kabehan. 3. Muter cara dia. Dia mah balik ya, Bang. Oh, siap. Tuh, kita. Gantian, gantian, gantian. Gantian, gantian. Tembak komandan lah. Hei. Siap. Naik. Siap. Latihan terakhir. Siap. Anu lolos jeung nu teu lolos keputusan ayeuna. Ayo siap. Siap. Sok, satu-satu. Terus, terus, terus. Balik komandan, kena eta ditembak lah. Ah, hei. latihan teh mah kakak nyantai kieu. Aduh. Hah, dak. Aduh, aing latihan ya, Pertanyaan aja. Kumaha perang ieu leuwih ti abri ieu mah ya. Lu hampir modar ieu mah ya. Aduh, kumaha mun perangnya. Ah, sia diheureuyan ku aing. Nyantai. Ah, iya. Ah, wah. Wah, wah. Ih, untung jauh. Hah? Untung jauh lain. Ah, kayaknya mulai tiga-tiga. Oh, tikus kan? Tikus. Wah, ada tak, Pak? Aduh, granat. Alah, aing lo ah. Latihan TNR teh aduh aing sakumaha abri ieu hansip. Astagfirullah, aing mun kene ngider tahu aing mah. Aduh, aing. Wuh, jauh kieu mah aing mending kita ngider dagang lah aing. Aduh, aing. Iya, Pak kapok aing Pak. Tenang. Latihan geus beres, geus beres. Sebenarnya tadi, aduh komandan masih langsung main bom kunci, untung aduh gua udah lupa. Nah, nyantai gitu ah. Ampun Pak lah. Kajian teh ngider deui wah. Latihan pan latihan. Tadi tarima ke lah. Ya saha omong anu katarima ye? Anu katarima ngan duaan Pak. Duaan. Tina nilai mah. Si itu eueuh modal oge lila aing modal eueuh. Ngan anu katarima ya cuma dua. Kabur eta. Kabur heeh. Cuma dua sih ya, jeung si ieu. Aduh. Alhamdulillah ada we katarima. Aduh, aing. Aduh, tadi mah hayang ngider aing. Wah, bener sih ieu. Tah, diserahkeun. Siap. Siap. Simbolis, Pak. Tolong pakai baju. Mana? Ya, ganti topina. Topi hansip. Nah, ini baju. Nah, ieu hansip. Pan tentara langit, pan ABRI. Hah, pan lain ABRI, Pak. Pakai, pakai, pakai. Tentara, tentara langit teh hansip. Ah,